Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Masih dina surat Hud ayat ke-43. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala nyarita saha putra na Nabi Nuh anu alim naik kapal jeung Nabi Nuh. Kumaha nyaritana saawi kuring mah rek naek cenah ila jabalin kana gunung ya simuni supaya terjaga terhindar minal mai tina banjirna ieu cai. Jadi maehna mah rek naek we kana gunung cenah moal milu ka bapa lah da gunung ge luhur ieu. Qala ngajawab Nabi Nuh ka putrana, la asima teu aya nu bakal bisa nulungan, teu aya nu bisa ngalindungan al yauma dina poe ieu ceuk Nabi Nuh ka putrana, min amrillah tina perintahna Allah atawa tina azabna Allah mah anu bisa ngalindungan kecuali milu ka bapa ka dieu. Ila kajaba man jelma-jelma rahima anu dipika asih ku Allah anu bakal ditulungan mah anu kengeng panyalindungan mah. Keur debat nyarios kitu antara Nabi Nuh jeung putrana. Wahala tuluy ngahalangan naon bainahuma di antara duanana al mauju ku gelombang anu luhur. Julegur gelombang sehingga ngahalangan perdebatan manehanana. Fakana mangka bukti eta putrana Nabi Nuh minal mughrokin karebet jelema-jelema reng-rengan anu tilelep dina cai. Jadi istri Nabi Nuh sareng putrana eta anu nami Yami nyata katelahna Kan'an tilelep sabab teu daek nurut ka bapana milu kana kafal. Wakila jeung ngadawuh saha Allahu Gusti Allah marentahkeun kana bumi, ya ardu hei permukaan bumi saur Allah. Abla'i teureui ku anjeun atawa sedot ku anjeun maaki cai anjeun. Jadi disaatkeun saur Allah nyedot eta bumi cai anu sakitu ageungna disedot ku bumi sehingga saat anu lamina eta parahu Nabi Nuh teh umbang ambingna teh 40 tahun dikeum bari hujan teu liran-liran dina dinten ieu disaatkeun atas perintah Allah. Waya samau jeung hei langit saur Allah ukli'i raat anjeun wagidon jeung eureun al mau tina curahan cai. Jadi ku Allah diperintahkeun langit eureun hujana di bumi disedot ku permukaan bumi sehingga waqodiya tuluy rapih atawa selesai beres teu aya cai saait alit acan. Wa amru jeung eta teh perintah Allah. Wastawat mangka Nabi Nuh anu terombang-ambing 40 tahun dina luhur cai. Wastawat terdampar berlabuh ala judin di luhur gunung disebatna Gunung Jud. Di mana eta teh letakna Gunung Jud teh eta teh antara Irak jeung Armenia terbentang gunung eta teh. Lamun ayeuna mah daerah Turki mangka di dinya telah tilas berlabuhna Nabi Nuh aya di Turki sejarahna. Tiasa ditingali upami ameng ka Turki. Wakila jeung dicarioskeun dina ieu kisah bu'dan binasa lah liqaumidz zalimin pikeun kaum-kaum anu zalim. Tah eta kisah Nabi Nuh. Saterasna wanada tuluy Nabi Nuh teh nyeru atawa ngadoa nuhun na Kangjeng Nabi Nuh robbahu ka pangeranana Nabi Nuh tegasna ka Allah Subhanahu wa taala. Saatosna salamat terdampar di Gunung Jud bari jeung bersih teu aya cecek bolecek. Terus Nabi Nuh ngadoa faqala mangka pok nyarios Nabi Nuh
Robbi duh pangeran abdi saur Nabi Nuh inna sanyana ibni aripun anak min ahli eta teh ti keluarga abdi ti turunan abdi ya Allah kumaha ayeuna nasibna kitu panganten wa inna jeung sanyana wa'daka ari janji anjeun ya Allah haqqu eta maha benar wa anta jeung ari anjeun ya Allah ahkamul hakimin saadil-adilna anu ngahukuman. Jadi maksudna mah kajenting anak, kajenting bapak, kajenting pamajikan, kajenting indung. Lamun beda tauhid, beda agama mah moal bisa papangih di akhirat. Di dunia keneh oge geus dipisahkeun ku gelombang pasang anu gede, anu kacida ngahalanganana kadua. Nah, tah mudah-mudahan aya hikmah sareng barokahna dina dinten ieu. Insyaallah patebang de enjing barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul azim.